Saparantos beres ngajelaskeun takrifat awaliyah, takrif permulaan anu kedah dipahami bahkan kedah dihafal, yaitu tentang makna hadis lugotan, mana hadis istilah, khobar lugotan, khobar istilah, asar cek lugoh, asar cek istilah, hadis qudsi. Begitu pula tentang sanad cek lugoh, sanad cek istilah, matan cek lugoh, matan cek istilah, musnad cek lugoh, musnad cek istilah, muhaddis, al-hafid, al-hujjah, dan al-hakim. Maka ajengan musoni al-imam al-hafid Umar al-Baikuni menjelaskan pertama tentang hadis sahih. Qala an-Nadhim rahimahullahu ta'ala, awwaluha as-sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yusadda aw yu'al, yarwihi adlun dhabitun an mislihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Langsung sakaligus jeung sareng surahna, awwaluha ail aksa min isnaini wa salasina qisman al hadisu sahih. Karena lagi ke pasaran, insyaallah kita bakal dikaji tiap seminggu sekali ngaji biasa supaya luas. Bagian pertama tina 20 nama hadis anu aya dina kitab Manzumah Baikuniyah. Bagian pertama adalah hadis sahih. Naon ngaran hadis sahih? Mattasala isnaduhu wa lam yusadda aw yu'al, yaitu matan hadis anu muttasil sanadna, beruntui sanadna tidak putus, walam yusadda, bari eta matan hadis teh teu kaasupan ailam yadkhulhu syudud, teu kaasupan ku sifat syudud, tidak normal, teka asupan ku sifat syudud, tidak beraturan. Au yu'al ailam yu'al, matan hadis teka asupan ku illah, yaitu sesuatu rawi hadis, sanad nanti maksud para rawi hadisna teka asupan ku illah, ku sifat-sifat anu tercela. Diriwayatkeun hadis mutasil sanadna anu teu kaasupan ku sajeng elat ku adlun, jalma anu adil. Itu dipayung anu 5 syarat. Dhabitun, bari sajabat di manehna teh adil, tinggal ka hareup. Adil di dia maksudna adalur riwayah, hiji rawi hadisna beragama Islam, 2 geus baligh, 3 geus berakal, lain jelema edan, 4 rawi hadisna henteu fasik, 5 ghairu mahrumil maru'ah, tidak hancur harga dirinya, orang yang punya integritas yang tinggi. Diriwayatkeun ku jalma adil, dhabitun, sampurna hafalanana, bari anjeunna ge an mislihi, nampi ti jalma adil deui, anu bisa dipercaya fil dhabtihi wa naqlihi, bisa dipercaya dina dhabitna, dina ketepatanana, bisa dipercaya dina nukilna atau riwayatna. Kesimpulan, anu disebut hadis sahih yaitu adalah matan hadis
anu muttasil sanadna diriwayatkeun ku jalma anu adil bari tepat hafalanana teu kaasupan ku sad jeung ilah. Langsung contoh, buka halaman 20. Ngambil contoh hiji hungkul, margikan seueur contoh di Sahih Bukhari dan Muslim. Satu riwayat Imam Bukhari pertama ngaranyata nampi guru di Imam Adam. Hadis sahih muttasil sanadna. Terke dihandap. Apa itu sanad? Silsilatul rijalil musilatul lil matan. Silsilah para perawi hadis anu nyambung kana matan. Mana rijal hadis ini? Hiji Imam Adam, dua Imam Syu'bah, tilu Imam Qatadah, opat Imam Anas. Pertama Imam Adam. Imam Adam ngariwayatkeun kana ieu hadis sifat Imam Adam na adil. Bari Imam Adam na itu adalah dhabit, tepat hafalanna. Ditanya ngariwayatkeun ayeuna jeung isukan sarua baik itu tidak robah. Bari Imam Adam oge an mislihi meunang ti jalma adil deui. Sa Imam Adam meunang ti Imam Syu'bah. Imam Syu'bah ge meunang deui hadisnya ti guruna ti Imam Qatadah. Imam Qatadah teh jalma adil bari dhabit. Imam Qatadah ti Sayyidina Anas. Jadi perawi-perawi hadis atau rijal-rijal hadisna sifatna adil, bari tepat, bisa dipercaya. Dipercaya dina nama fi dhabti ay sadron, tepat dina hafalanana. Lamun dina tulisan teh mah teu ngawur tulisanana, teu salah nulis hadisna. Luar biasa, henteu gampang ya. Urang mah ayeuna tinggal ngaji Bukhari, tinggal ngaji Sahih Muslim, tinggal ngaji. Ulama baheula hayang nyusunkeun hadis kudu nyusul jalma-jalmana, disusul langsung ka imahna. At-takrar yurisul hifdha wal fahm. Setiap hadis anu muttasil sanadna diriwayatkeun ku jalma adil bari tepat hafalanana, nampi ti jalma adil deui bari bisa dipercaya dina tepat hafalan jeung riwayatna baik secara hafalan maupun tulisanana, teu kaasupan ku sifat sad jeung elak, maka disebut hadis sahih. Penjelasan ari sahih cek lughah didus sakim wal marib. Ari sahih cek lughah mah lalawanan ti negeri, jadi sahih ta jalma cager. Kumaha santri damang sebab geus ngaji mustolah tadi sahih berarti cager. Lalawanan as-saqim wal marib, jalma nu kokorona eta berarti teu sahih. Jadi makna sahih dina hakikat nama fil ajsam, jalma sehat sebut sahih, kotok sehat sahih, embe sehat sahih, anu bergizi. Lalu dipakai ieu sahih teh kana hadis, maka majazun bil hadis wasairil ma'ani, dipakai kana hadis-hadis sahih atau makna manusia saja. Kumaha omongan setan jalma sahih, berarti eta mah majaz. Asal makna sahih mah kana ajsam, dipakai kana hadis jeung makna-makna urusan-urusan makna berarti majazi. Namun anu dimaksud dina ieu kitab sanes bade ngajelaskeun sahih cek lughah, namun bade ngajelaskeun sahih cek istilah. Anu sahih cek istilah tadi matan diasupkeun kana tarik mah wastilahan masnad tasala sanaduhu binaqlil abdi dhabiti an mislihi ila muntahahu min ghairi surudin wala illatin.
model tadi la yu'minu ahadukum hatta akuna anu mutasil sanadna naon sanad silsilatur rijal runtuyan para perawi hadis anu nyambung kana matan sok sebut ku santri mana sanad hiji Adam, dua Imam Syu'bah, tilu Imam Qatadah. Mutasil sanadna henteu putus binaklil adli diriwayatkeun ku jalma adil anu dihadap nu kadua wasani ada nu riwayat maksud jalma adil dinya rawi hadisna muslim balik berakal henteu fasik teu maru'ah henteu hancur harga dirina mana anu hancur harga diri di antara anu mantap kajadikeun sabab kana hancur harga diri para ulama muhaddisin ngabahas walaupun ikhtilaf tapi mayoritas menyatakan salah satu anu mantap karuksak kana wibawa para perawi hadis kasratul kalam satu kasratul kalam banyak omong jelemana ngecebrek bae beuki ngomong dua kasratul mizah banyak canda jelema banyak canda banyak heureuy lamun jadi rawi hadis mah gugur eta moal asukan hadis sahih banyak canda tapi canda sekali-kali seperti Rasulullah yang penting candana canda bener lain canda bohong tilu anu mantap kajadikeun hancurna keadilan dina rawi hadis yaitu al-baudu qaiman kiih barinantu jadi anu rawi-rawi hadis dina Bukhari eta henteu teu ngabogaan sifat itu lamun eta mah bari saperti supir angkot supir truk bukakeun pintuna kiih geus moal asup kana rawi hadis teh jadi anu adil riwayat dina hadis itu lebih ketat karena hadis saya kan hadis itu nggak jadi sumber di dasar fikih di mana sumber nakiruh mangka angke karipun kita bener lebih ketat masalah adil di para perawi hadis opat lagu satranji ngaruksak kana wibawa harga diri yaitu sok daek main catur eta lamun main catur teu make duit tahun make duit patu judi keur teu make duit bagi catur gapleh lamun aya rawi hadis daek gapleh rawi hadis daek catur moal jadi eta hadis sanajan hadisna bener sebab nu ngariwayatkeun si eta gugur tina martabat sahih lima akhdul ujrati alal hadis anu ngaruksak kana keadilan ataupun wibawa para perawi hadis daek nyampaikan hadis tapi kudu digaji kudu diupahan walaupun sebahagian ulama menangkan berdasarkan hadis ahakuma akhatum ali ajron kitabullah tapi untuk para perawi hadis harus betul-betul karena Allah meriwayatkan hadis kagenap al-uqlu fisuk para perawi hadis adil ulah barang dahar di pasar lamun pasantri sok naik sebagai rawi hadis yang untung bae lain rawi hadis tadi mengaji hadis doang lamun teh mah sok naik di dahar di pasar gandruk moal naik kita moal asup kana martabat hadis sahih rawi na geus saha santri sok dahar nongkrong di pasar dibahas teh ulama makan di pasar bukan ahli pasar eta ngahilangkeun karena sifat muru'ah teh kehormatan aya ku bahasa politisi mah lain muru'ah disebutna marwah cenah gitu padahal marwah teh muru'ah sebenarnya politisi orang nyebutna marwah harga diri mungkin disebut marwahna karena mungkin esi marwah di kantor DPR itu. Jadi hiji para perawi hadis jangan banyak omong dua tidak banyak canda tilu taraki bari nangtung opat taradaek catur taradaek gapleh lima taradaek nyata
kudu digaji nyampaikan hadis. Misal Imam Bukhari ke Imam Adam, coba minta hadis anu ieu tentang ieu ayat teh. Cik Imam Adam, boleh aing ngariwayatkeun tapi duit 1 juta. Gugur eta, ada moal jadi hadis sahih eta. Hadis mah. Urang mah nukur ngaji hadis lain rawi hadis urang mah ngaji hadis ngaji doang urang mah. Ayo mah geus beres kitu nek ka mana nyusul lakiwan. Nek nyangan sanad ka saha ka Jokowi. Atau kaki Maruf Amin atau nek nyangan sanad ka mana? Ka Mekah. Teu nyambung. Urang mah geus untung geus dibukukeun, geus dikitabkeun ku para ulama. Kagena tara daek barang dahar di pasar kecuali dalam tempat-tempat tertutup, misal di restoran, iya mah di pasar kelek ketempok bari barang dahar cauplok jatuh eta moal asup kana rawi hadis sahih moal. Katujuh asyuh wal bukhl, para perawi hadis ulah ngabogaan sifat medit merepet cap jahe mereka hese. Kadalapan at-tataful anu ngarusak kana rawi hadis jatuh kana riwayat hadis sahihna ku sebab gara-gara hancur muruahna, yaitu tataful, kekanak-kanakan. Itu mah ulama tuh ngariwayatkeun hadis tapi sok naik main kaneker gitu kan dah leutik kita. Adem atuh budak kene tataful. Atau rawi hadis main lang layangan, tataful, kekanak-kanakan. Nah, jadi sanad hadisna mutasil maksud sana silsilatur rijal. Ketika disebut sanad harus kabayang silsilatur rijal al-musilatul lil matan. Runtuyan para perawi hadis anu nyambung kada matan hadis. Nah, jadi satu mutasil sanadna diriwayatkeun ku jalma adil. Kadua sanggeus adil tadi hiji adil teh ingat hiji Islam, dua balik, tilu berakal, opat teu pasek, lima teu hancur muruahna, henteu ruksak harga dirina. Salah satu anu ngaruksakan harga diri tadi anu geus disebutkeun. Bari eta nu adil teh ad-dhabit, tepat hafalanana. Menyampaikan hadis kasih kieu, kasih itu kitu tepat. Bari anjeun lagi an mislihi tah. Saperti lamun Imam Adam mah Imam Adam, kain deui Imam Adam teh Imam Subah ge sifatna sami. Sifatna muslim, balik, berakal, teu pasek, teu maruah, teu hancur maruahna. Ilamun tahu sampai ujungnya sana seperti tadi Imam Adam ti Imam Subah ti Imam Qatadah ti Imam Anas. Jadi semua para perawi hadisnya ngabogaan sifat adlur riwayat, tepat hafalanana sampai ke ujung sanad min ghairi syududin wala illatin, tanpa keasupan kusat. Naon satu ada musyudud bi ayyakunal hadisu gharasat, hadisna henteu hadis anu langka. Halak sunnah hadisna bukan hadis yang tidak normal, bukan hadis yang tidak kacau beraturan. Seperti masalah iya mah ya masalah anu cenah malam Jumat tanggal 15 Ramadan eta mah syudud, masuk kana maudhu kayak bagian eta mah kacau, tidak teratur. Ai sudud mukhalafatus siqa liman huwa awsaqu minhu, rawi hadis anu bisa dipercaya menyelisihi kana rawi anu lebih dipercaya. Jadi di dalam rawi-rawi hadisna teu kaasupan ku sudud, teu kaasupan ku illat. Naon illat? Bi alla yakuna fil hadisi illatun, di dalam hadis tidak tersebut tidak ada elat itu wasfun khafiyun, sifat anu samar yakdahu fi sihatil hadis, anu mencemarkan kana sahna hadis. Jadi sifat-sifat anu samar anu mencemarkan kana kesoyan hadis bari secara dhahir mah selamat, secara dhahir kasat mata mah eta jalma teh heueuh, tapi ternyata manehna teh ngabogaan sifat anu mantak karuksak. Seperti mana tadi pasek,
Itu kan pasek anu teka anu tejelas, kecuali pasek anu jelas. Nah, anu dibahasakeun dina kitab Syekh Jalaluddin Suyuti mah Imam Jalaluddin Suyuti hadus sahihi musnadun biwaslihi binatni abin dhabitin an mislihi walam yakun syadda wala mu'allala wal hukmu bisihati wa dhafi'ala dhahirihi lam qati illa ma hawa. Kesimpulan tina takrif matan jeung syarah bahwa takrif tersebut yaitu disimpulkan syarat sahna atau syarat disebut hadis sahih ayat 5. Syarat hadis sahih ayat 5. Pertama, ittisalus sanad bi ayyakuna kullu rawin min ruwati qad sami'a mubasharatan amman fawqahu min awali sanad ila muntaha. Muttasil sanadna. Begitu disebut sanad maneh kudu kabayang. Maksudna rijalul hadis anu nyambung. Muttasil sanadna setiap-tiap rawi ti mimiti Imam Bukhari kagurna Imam Adam, ti Imam Adam yaitu ka Imam Syu'bah, ti Imam Syu'bah ka Imam Qatadah nyambung. Bari qad sami'a mubasharatan Imam Bukhari nguping langsung amman fauqa ti salhurnana. Berarti Imam Bukhari nampi langsung ti guruna, bukan konon dan katanya, bukan hanya informasi dari orang lain, mubasharatan langsung. Imam Bukhari talaki bertemu langsung dengan guruna, dengan Imam Adam. Begitu pula min awali sanad timiti sanad Imam Adam nerima langsung ti guruna Imam Syu'bah, bertemu langsung, nampi langsung, bukan konon dan katanya. Dari mulai sanad ila muntaha sampai ujung sanad. Seperti tadi timimiti Imam Bukhari langsung ti guruna Imam Adam, Imam Adam ti guruna Imam Syu'bah langsung, Imam Syu'bah pun ti Imam Qatadah, Imam Qatadah ti Imam Anas. Maka derajat hadis anu model kieu hiji geus mencukupi karena syarat hadis sahih. Karak hiji tah mutasil sanad. Jadi begitu orang ngaji kana mustalah hadis ternyata eta anu disebut dina rawi-rawi hadis Bukhari Muslim atuh ulama-ulama besar. Bukan kiai kiai mah lamun teh mah ngariwayatkeun hadis bawa macan asup kana derajat dhaif. Jadi sanad dari mulai Imam Bukhari sampai Imam Anas muttasil dan langsung menerima qad sami'a mubasharatan, mendengar secara langsung dari atasannya. Mun Imam Bukhari tingurna Imam Adam, Imam Adam ti Imam nyata Syu'bah, Imam Syu'bah ti Imam Qatadah. Begitu pula seperti anu hadis dihana. Hadatsana Musaddad bin Musarhad qala hadatsana ya Musaddad al-Qattan an Syu'bah. Imam Bukhari langsung menerima hadis dari Imam Musaddad bin Musarhad. Imam Musaddad langsung bertemu langsung, mendengar langsung. Ti imam yaitu Yahya bin Sa'id al-Qattan. Imam Yahya bin Sa'id al-Qattan langsung ti guruna dengan bertemu langsung, mendengar langsung dari Imam Syu'bah bin Hajjaj. Imam Syu'bah bin Hajjaj pun langsung dari gurunya Imam Qatadah bin langsung kepada Sayyidina Anas Libani. Hiji. Dua, syarat hadis sahih kudu cek tadi yarwihi adun, bahasa di dia syarat adalah turruwat. Para perawi hadisnya kudu ngabogaan sifat adil. Anu dimaksud adil di dia bi ayyakuna kullu rawin min ruwati musliman. Semua rawi dari mulai sanad sampai akhir sanad kudu muslim. Jalma kafir sanajan jujur moal asup kana hadis sahih, rawi hadis sahih. Dua, kudu balik. Namun can balik sanajan bener teu asup. Tilu, kudu berakal. Kaopat henteu pasek. Naon pasek? Al-murtakibu bil kabair aw al-musir bis saghair. Jalma anu ngalaksanakeun dosa gede atawa henteu ngalaksanakeun dosa gede mah, teu pernah zina mah, teu pernah mabok mah, teu pernah riba mah. Tetapi manehna musir bis saghair. Asal awewe aya dilewat dicium. Asal aya lewat dicium. Kitu bae kalakuan eureun-eureun pasek tah mun jadi rawi hadis derajatna jauh tina sahih. Jeung teu hancur muruahna tadi atas jelas. Dua, tilu, dhabtur ruwat
bi ayyakuna kullu rawin min ruwati tamad dabti fi sadri aw fil kitab. Ketepatan para perawi hadis. Maksud ketepatan, semua rawi dari mulai awal sanad, dari mulai misal contoh di Imam Bukhari, timimiti Imam Bukhari sampai ke kagurna Imam Adam, sampai kagurna Imam Subah, sampai guruna Imam Qatadah, sampai Imam Anas, tamadobti, sempurna ketepatannya, teliti, baik di sodri atau fil kitab, baik di dalam hafalan maupun di dalam tulisan, baik secara hafalan, di dada-dada maksudnya hafal di luar kepala gitu. Alfiah di luar kepala, entah masuk aja. Lain kita maksudnya. Di luar kepala teh hafal. Atau dina tulisanana sempurna telitinya. Tilu. Kaopat ada besut hadis dan tesan. Henteu ngawur. Ari sudut mukhalafat wasiqah liman huwa awsaq minhu. Nyulayaan rawi hadis anu siqah ka rawi hadis anu lebih siqah. Jadi ulah sampaikan rawi hadis anu siqah ieu menyelisihi, misal ti Imam Adam berubah itu hadis ke Imam Bukhari, ulah gitu. Kalimat syarat hadis sahih adamul illah bi alla yakuna fil hadisi illatu. Di dalam hadis tidak ada ilat, tidak ada sifat yang mencemarkan terhadap kedudukan derajat hadis sahih. Jadi syarat hadis sahih sabaraha? Perhatikan, syarat hadis sahih sabaraha? Hiji ittisalus sanad, dua adalatur ruwat, tilu dhabtur, opat adamu syudud, lima adamul illah. Fa idza tawaffarat hadhihi syurutul khamsah fal hadisu sahihun sahhal ihtijaj bih wal istidlal bih. Apabila syarat yang lima itu sempurna, dari mulai Imam Bukhari sampai kepada sanad ujung atau ujung sanad sempurna lima syarat, setiap rawinya sesuai dengan lima syarat, maka hadisnya masuk kepada derajat hadis sahih. Di mana geus jadi hadis sahih? Sahal ihtijaj bih, sah dipakai argumentasi, mun kumutaida di istimbat hukum, wal istidlal bih, sah hadis sahih dipakai dalil fil aqaid, di dalam akidah. Tentang urusan akidah anu sangat vital, hati-hati jangan memakai sumber hadis dhaif. Dalam urusan tauhid harus berdasarkan hadis sahih, minimal hadis hasan. Fil aqaid begitu pula sah dipakai hujjah hadis sahih wal ahkam, tentang mendudukan hukum halal dan haram. Oh ini halal, ini haram. Hadis yang bisa dipakai menetapkan hukum halal dan haram yaitu hadis sahih, paling rendah adalah hadis hasan. Dan ketika ini sudah sempurna hadis dan dinyatakan hadis sahih, yajibul amalu bih, kita sebagai umat wajib harus mengamalkan. Sebaliknya, wa idza ikhtalla wahidun min hadhihi syurutil khamsah fala yusammal hadisu sahihan. Apabila satu saja dari syarat yang lima tadi cacat, satu saja, misal kasupan pusat, opat lengkap, asup pusat, atau satu ilat daya cuma rawitna barang daharna ku tangan kiri, nginumna ku tangan kiri, itu henteu haramah, tapi itu mahrumil maru'ah, rusak harga dirinya. Kecuali jalma anu boga penyakit tangan kanan, kempleng misalnya, atau buntung, ya pastilah tangan kiri. Iman normal kan sok teu aya. Entang-entang ge jalwa awam kadang-kadang ningali ustad cekel bae gelas kumaha kencanna, iya oh rokok wajar bae kumaha kencanna, atau ceki setan ieu itu. Tapi nginum mah kul biyaminik
washrab biyaminik wa kul mayaminik. Makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan. Cara makan yang ada di depan kita dulu. Kecuali di orang ayah hayam, di itu ayah lele, orang hayang lele ngarongkong di itu. Bila mana salah satu di antara syarat 5 tadi cacat, fala yusammal hadisu shaihan, maka hadis tidak bisa disebut hadis sahih. Urang mah ieu geus ngeunaheun. Misal ngaji kitab Sunan Tirmidzi, cek Imam Tirmidzi, hada hadisun sahih. Geus dibejaan ku ulama, tinggal ngaji naon hadis sahih. Oh iya. Geus teu kudu naliti deui rijal-rijalna urang. Kecuali urang arek takhrijul hadis. Aing rek neliti deui ngayakeun penelitian hadis deui. Diteliti ulang sampai pada derajat mujaddid dunia. Bukhari kutubus sitah dihafal, rijalul hadis tadribur rawi nukhbatul fikar dihafal, syiar a'lamin nubala ayo dikaji, disusun deui, diteliti deui hadis Adam itu lahirnya kapan, mautnya kapan, punya gurunya siapa, santrinya berapa, bagaimana akhlaknya. Imam Adam ti imamnya itu subah kapan nyata lahirnya, kapan wafatnya, bagaimana perjalanan hidupnya. Ada kita ada. Dina ulumul hadis, suur kitab. Tadribur rawi, nukhbatul fikar, at-taisir, at-takrib, lain takrib Fathul Qorib. Urang mah geus ngeunaheun. Geus menang ulama ngan lamun akhrajahul Albani sing hade urang mah lebih percaya karena misalnya Tirmidzi, Nasai, terus Imam Jarudin Suyuti, terus dia mana Imam Baihaqi, cik Imam Baihaqi sahih, cik Tirmidzi sahih, cik Ibnu Hibban sahih, itu ulama itu anu akidahna lain akidah mujassimah. Sing hade komo Muhtar Ngabalin, rawahu Muhtar Ngabalin ya. Jadi di mana cukup syarat anu 5 tadi maka hadis sahih sah dipakai dalil di dalam akidah, di dalam hukum, menetapkan halal dan haram dan wajib mengamalkannya. Apabila cacat satu syarat saja dari yang 5, maka hadis tidak bisa disebut hadis sahih. Contoh hadis sahih tadi tos Imam Bukhari ngawarkan hadis nampi ti guruna Imam Bukhari Imam Adam bin Yahya Imam Syu'bah bin Hajjaj, Syu'bah Imam Qatadah Imam Anas bin Malik langsung ti Kangjeng Nabi bersabda, Rasul bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. La yu'minu di dalam Fathul Bari ayat imanan kamilan, tidak sempurna seseorang dari kalian sehingga aku lebih dicintai ketimbang orang tuanya, ketimbang anaknya, ketimbang seluruh manusia. Artinya hanya apa? Ketaatan kepada Rasulullah lebih segalanya ketimbang ketaatan kepada orang tua, anak dan semua manusia. Manakala ada perintah di luar Rasul bertentangan dengan Rasul, maka yang dipegang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu berarti sempurna iman. Kadang-kadang jangan kiwari ya. Cek Rasulullah haram. Cek guruna teu naon lah urang mah zaman kiwari ieu. Eta budak santri nu ka guruna, kolongo eta. Guru mah teu maksum. Tetep ngikutina ka Rasulullah. Manakala ucapan guru akur jeung hukum Rasulullah bagus kuat. Manakala bertentangan omongan guru jeung nyata hukum Rasulullah, taati Rasulullah. Itu berarti cinta sempurna imannya. Atau kepada orang tua, ketaatan kepada Rasulullah harus lebih taat kepada orang tua. Contoh misal cek indung bapana geus teu sim dokdon ieu teu boga duit gara maling ayeuna mah. Cek mana gara maling kada ceng. Cek Rasulullah maling dosa. Mana tahu orang cinta ka mana? Cinta ka Rasul, ka karak sampurna iman. Kalah ka ngomong kieu lah ieu mah kumaha aja perintah indung lajuna marek maling baik taat ka indung. Sugan bae menang barokah 2 indung. Eta teh sampurna iman kitu man.
Jadi tidak sempurna iman umat Nabi Muhammad sehingga Nabi Muhammad harus kita lebih cintai ketimbang diri kita, ketimbang orang tua kita, ketimbang seluruh manusia. Fahadal hadisu sahihun li'annahu mutawaffirun ala syurutil khamsatil madhkur. Hadis ini bisa dinyatakan hadis sahih. Kenapa dikatakan hadis sahih? Karena hadis ini telah mencukupi syarat dengan sempurna syarat-syarat yang 5 tadi. Itu syarat ittisalus sanad, adalatul ruwat, dhabtur ruwat, adamus syudud, dan adamul illah. Faidatun. Nah, perlu urang terang dicatakan hadis sahih. Ini hadis hasan. Ini hadis dhaif. Apakah ketika disebut ini hadis sahih, apakah gatiyahnya itu sahih? Al-Imam Al-Hafidz Jalaluddin Suyuti di dalam kitabnya Tadribur Rawi menyatakan al-muradu biqaulihi, yang dimaksud dengan ucapan ulama muhaddisin, misal dina kitab hada hadisun sahih, lo apa urang dina Abu Daud hadisun sahih, paling loba anu dijelaskeun dina Sunan Tirmidzi. Dina Tirmidzi lebih teliti Imam Tirmidzi mah hadisun sahih, hadisun hasan, hadisun gharib. Nah, pernyataan ulama muhaddisin, orang menyebutkan iya hadis sahih, orang mengikuti ulama muhaddisin. Pernyataan ulama ahli hadis ketika kita melihat di dalam kitab hadisun sahih, yang dimaksud adalah anna syurutal khamsata sabiqata qad tahaqqaqat fihi. Ketika di dalam kitab dinyatakan ini hadis sahih, misal upamana langsung Imam Tirmidzi beda deui jeung anu nukil, seperti contoh misalnya Syekh Nawawi misalnya kita komitugana hada hadisun sahih, eta masih nukil, masih ittiba. Ketika orang ningali ulama muhaddisin seperti Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani atau Imam Jalaluddin As-Suyuti atau Imam Ibnu Shalah, Imam Baihaqi, Imam Tabrani, nyata Imam Hakim, Imam Ahmad, Imam Nasai, Imam Abu Daud, di dalam kitab hada hadisun sahih, yang dimaksud hadis-hadisun sahih bahwa syarat 5 tadi telah cukup bukti di dalam hadis tersebut. Artinya mereka sudah meneliti bahwa hadis ini dari mulai sanad sampai akhir sanad muttasil. Terus rijalul hadis adil. Setelah adil dhabtur ruwat, sempurna ketelitiannya, sempurna hafalannya. Setelah cukup, tidak ada musyudud, tidak terjadi adamul illah. Nah, ketika dinyatakan ini hadis sahih, maksudnya syarat 5 sudah terpenuhi di dalam hadis tersebut. La annahu maqtu'un bi sihhatihi fi nafsil amri. Bukan berarti dat itu hadisnya pasti sahihnya, bukan. Kenapa? Li jawazil khata'i wan nisyani ala siqah. Karena orang yang sikoh, rawi yang sikoh, yang dipercaya, bisa terjadi ada kesalahan dan lupa. Karena manusia selain Nabi dan Rasul tidak ada yang maksum. Kalau Rasul tadi tidak kita an-nafahat orang ngaji sarah warakat, Rasulullah maksum. Mualnya tangan tepkeun karena perkara anu munkar. Li'annar iqrara bil munkar munkarun wa huwa maksubun. Menetapkan kemunkaran suatu perbuatan yang munkar, sedangkan Rasul adalah maksum, tidak mungkin membiarkan kemungkaran. Nah, jadi bukan berarti dzatiyah hadis itu sahih, karena bisa saja lupa, kesalahan terjadi kepada orang yang siqah, yang dipercaya, dia adil. Walaupun dia adil, ulama, bisa saja ada kesalahan. Lalu wal muradu biqaulihim, yang dimaksud dengan ucapan ulama muhaddisin, misal di dalam kitab kita menemukan hadza hadisun ghairu sahih, ini hadis tidak sahih. Maksudnya
lam tatahaqqaq fihi surutus siyatil khamsatis sabiqah kulluha aw ba'daha. Ketika dinyatakan bahwa hadis ini bukan hadis sahih, berarti di dalam hadis ini tidak cukup syarat yang 5, baik semua syaratnya atau sebahagian. Misal syarat 4 cukup tapi teu aya nyata kurang hiji, atau semua syarat tidak terpenuhi. La annahu kadibun bi nafsil amri, bukan berarti itu datna hadis disebut bohong. Kenapa? Li jawazi isobati man huwa kasirul khata', karena bisa saja orang yang banyak salahnya tapi benar pada saat meriwayatkan. Kesimpulan, yang dimaksud dengan ini hadis sahih berarti hadis itu telah mencukupi syarat 5. Kalau dikatakan ini hadis tidak sahih, berarti di dalam hadis tersebut tidak mencukupi semua syarat 5 atau sebahagian syarat 5. Al-hadisul hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي أرسلا وذي من أقسام الحديث عند وكل واحد أتى وهذا وكل واحد أتى وهذا أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعاد يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدا رجاله لك صحيح اشتهر وكل ما عن رتبة الحسن قصور وهو ضعيف وهو أحسن كسر فهو ضعيف وهو أحسن كسور وما أضيف للنبي المرفوع وما لتبعه المقطوع والمسند المتصل الإسناد من رويه حتى المصطفى ولم يمل رويه حتى المصطفى ولم يلي وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل كل ما على وصف أتى والله أنباني الفتى والله أنباني الفتى فذاك قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسما عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق مسالسة مشهور مروي فوق مسالسة عن كعن سعيد عن كرى ومبهم فيه راوي لم يسر وكل ما قلت رجاله على وديده ذاك الذي قد نزل وديده ذاك الذي قد نزل وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف ذكر ومرسل منه الصحابي سقط وقل غريب ما روى راوي فقط وقل غريب ما روى راوي فقط وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال والمضاد ساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان وما أتى مدلسا نوعان الأول الإسقاط للشيخ وآل الغلام من فوقه والثاني لا يسقطه لكن يسير أوصفه بما به لا يعلم أوصى
وصفه بما به لا ينعرف وما يخالف ثقة فيه الملا أشهد والمقلوب كاسمان تلا إبدال راو ما براو قسم وقلب إسناد لمن قسم وقلب إسناد لمن قسم والفرد ما قيدته بثقته وجمع أو قصد على روايته وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرف معلل عندهم قد عرف ذو اختلاف سند أو متن مضاهب عند أهل الفن والمدرجات في الحديث ما أتى من بعد ألفاظ الرواة تصل من بعد ألفاظ الرواة تصل وما روى كل قارئ عن أخي مدبج فاعرف حقا واتقي متفق لفظا وخطا متفق وجده فيما ذكرنا المختلف وجده فيما ذكرنا المختلف مختلف متفق الخط فقط وجده مختلف فاحشر والمنكر الفرد به راو غدا تعديله لا يحمل تفاوتا تعديله لا يحمل تفاوتا اتركه مع واحد به انفرد واجمع لضعفه وهو كرد والكاذب المختلف المسموع على النبي فذلك الموضوع على النبي فذلك الموضوع وقد أتتك الجواد المكنون سميتها منظومة البيكون فوق 30 ب40 أتت أبياتها ثم بخير خدمت أبياتها ثم بخير